Aduh, Mang Pin, iya kumaha di pabrik we saorang-saorang aja. Pegawai pabrik eueuh jadol eueuh omong eueuh si Gipri eueuh nu mangul eueuh ieu teh kumaha nya. Nu nyengsong geus areueuh ieu kur urang keur duaan. Ieu dak euy aing ngaran digawe nya. Pan maneh teh digawe teh di PT Kebijaksanaan. Sing aya kebijaksanaan saeutik mah tuh lah. Sing masa rada sing dewasa tuh. Jadi ulah sampaikan keluhan teh, nyeri cangkeng, teu damang, rapat atau itu ieu, tegas alasan mah. Ripuh, geus istirahat, cukup sakitu. Ami teu bingung kana urang na. Jadi urang kalah kasiksa nya Bang Pin. Heeh. Soba digawe duaan da kasiksa. Kasiksa euy. Kasiksa. Kasiksa dewek. Aduh. Tuh, Aya gua mobil sapoe. Tah kitu. Sa mobil. Tuh. Sa mobil sapoe pinu ku tiluan. Jadi lain halus, selebana pernah juga kasiksa. Geurah nyeri cangkeng. Jadi sing rada aya kebijaksanaan atulahnya. Gitu. Yo, dengekeun urang rek ngobrol heuh secara papatalah kamaraneh. Anu geus dewasa anu jareblog lah boga keluarga heuh. Jadi dengekeun lamun hirup hayang digawe anu senang jadi pejabat, jadi pemerintah bisa duit anu misalkan ngucapkeun tanda tangan itu jadi duit. Yo aya urang bangsa urang kieu mah sok atulah sing dewasa saeutikna. Pan urang teh ieu teh geus berjuang ripuh seueur. Lakukeun ulah loba alasan itu ieu. Da kasiksa mah anger. Jadi cangkeng. anger jadi lain. Wah. Jadi lah kasisan teh loba babatur hayana digawe. Urang enak sarua jeung. Ayeuna lamun teu init kabeh cenah hayu uang kompak. Eureun kabeh da. Pan pangabutuh mah beda-beda. Nya, kade barudak sing darewasa lah. Sing disiplin aing masih keneh meureunan heueuh semangat di gawe di kebijaksanaan lah. Tak kieu. Ieu geus eueuh hiji acan di pabrik coba. Kumaha ieu? Kahareupna masa depanna nya. Jadi ulah kur butuh hungkul da dengaran digawe mah nya. Yuk abi selaku lama atanapi sekretaris atanapi wakil di kebijaksanaan. Oke, sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abi sareng Mang Ipin bade heula ngopi heula da. Ayeuna mun ngabahas tentang pagawean anu ngeluh kesan itu da mal aya tungtungna. Da igaran digawe mah kabeh ripuh. Baik jadi pegawai kantoran, aya jadi pegawai nanaon ge, aya gawe kantoran meureun ngasahkeun otak, aya gawe nu kieu ngasahkeun tenaga. Nah, ulah dianggap digawe seperti kieu mah anggaplah urang teh sebagai ibadah perjuangan nyata atau anggaplah urang teh siksaan tangke urang disiksa di dunia ke di akhirat mau disiksa dicicingkeun dina surga. Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Tuh Bang Ipin aseri. Aseri.